Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha. Kajang ya di ya abdi jajapnya ya tuntun kok di mohon maaf tinggali calon minang tuh ya siap niatannya bade nikah kasaha Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Yadi. Jang Yadi. Bapak. Bapak. Nikahkeun. Putri Bapak. Putri Bapak. Wasta. Wasta. Neng Eha. Ka Anjeun. Ka Anjeun. Suka. Suka. Sami. Suka. Kalayan. Ngangomas kawin berupa seperangkat alat sholat. Ditambih. Ditambih emas lim. Kalung emas 5 gram. Ditambih. Ditambih artos 100.000 rupiah. Dibayar kontan. Nanti abdi nikah ka putri bapak anu wasta nya. Kalayan nganggo mas kawin anu tos disebatkeun tadi. Kumaha? Dibayar kontan. Ya telat kontannya kumaha? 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 Kontan telat ya. Oh, dai hati-hati. Dinulis saha? Dibayar kontan gitu. Ya sambungkeun. Sambungkeun ya. Nyambung tadi itu nyambung pengeran. Bisa lepas. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Yadi. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Yadi bapak nikahkeun putra bapak wasta Nyi Eha. Hajang putri bapak. Baik kan bari. Tam Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jang Yadi bapak nikahkeun putra bapak putri bapak nama Nyi Eha. Kahidap suka sami suka kalayan ngangong mas kawin berupa saperangkat alat sholat ditambah kalung 5 gram ditambah uang 100.000 rupiah dibayar kontan. Nanti abdi nikah ka putri bapak anu wasta Nyi Eha kalayan ngangong mas kawin anu tos disebatkeun tadi dibayar Allahumma